يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah, langkung tipayun hayu orang sami-sami panjatkeun puji sinaran syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana mantena tos masihan ka urang sadayana mangpirang-pirang kanikmatan sehingga urang sadayana tiasa ngumpul di ieu patempatan dina raraga thalabul ilmi. Oge sabab kalayan kudrat sareng irodatna, alhamdulillah urang sadayana dugi ka ayeuna masih dipasi umur di mana ieu dinten Jumat anu insyaallah pinuh ku kamuliaan. Shalawat sinareng salam mugia kacurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana anjeunna atas nyandak zaman jahiliyah dugi ka zaman Islamiyah. Sateuacanna Bu di dieu sim kuring bade ngatur ngapunten nyuhunkeun hapunten kumargi atas kumawantun calik dipayun Bu pami saparibasa bahasa Sunda mah panginten sanes bade mapatahan wajahi kamari gitunya Bu. Ieu mah urang sami-sami diajar oge ieu mah sakantenan silaturahmi di ibu-ibu pangaosan PJ Persis Nasol. Bu sateuacan kana pembahasan alhamdulillah Bu di Jumat ka-4 ieu teh mangrupikeun Jumat anu insyaallah ka terakhir nu di mana peserta KKN kedap deui bade penutupan bade uih kitu tah Bu. Oge alhamdulillah di Jumat ayeuna tiasa ku Allah dipasih kesempatan kangge ngisi pangaosan di PJ Persis Nasol. Oke Bu, insyaallah di Jumat ayeuna teh sakumaha kamari atos dikomunikasikeun ka PJ Ketua PJ Persis Nasol Pak Abdul Latif mun tah kamari teh atos ngahubungi ayeuna teh insyaallah Bu bade aya program wakaf Quran ti peserta KKN STIP Garut. Insyaallah Bu pamageut nama nyusul kana tabuh 8 atau nepi 8 sakantenan nyendak Quran insyaallah ka dieu nyanten atos diundang Pak Abdul Latif kangge nyumpingan ka ieu patempatan kangge nampi wakaf Quran ti peserta KKN STIP Garut. Kitu Bu insyaallah nya mugia Quran anu geus diwakafkeun tiasa manfaat di kangge di jamaah PJ Persis Nasol. Amin. Langsung we nya Bu kana pembahasan kumargi ieu pangaosan ibu-ibu terasna sadayana istri. Insyaallah Bu di dieu sim kuring bade ngabahas tentang peran perempuan dalam Islam. Nah Bu, sim kuring teh atas ngarangkum tilu perempuan dalam Islam. Anu pertama peran perempuan dalam Islam sebagai hamba Allah Bu. Sebagai hamba Allah sakumaha anu dicarioskeun dina Quran surat Az-Zariyat ayat 56. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anu hartosna, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepada Allah. Nah Bu dina Quran surat Az-Zariyat ayat 56 ieu teh dijelaskeun bahwa Allah ngaciptakeun jin sareng manusia teh kangge beribadah ka Allah Subhanahu wa taala. Khususna manusia Bu. Di dieu dina Quran henteu dijelaskeun secara spesifik bahwa perempuanlah anu kedah beribadah ataupun pamageutlah nah di dieu tapi manusia secara keumuman dina hartosan perempuan sareng laki-laki Bu sami tugasna teh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah Bu di dieu Allah meninggalkan bahwa menciptakan jin dan manusia hanya untuk beribadah kepada Allah. Nah, janten Bu, supados manusia hidup di bumi teh henteu mung saukur
ngajalani aktivitas sungkul. Tetapi di dieu pados sadayana laku lampah urang setiap dinten unggal minggon itu teh Bu kedah dijantenkeun nilai ibadah nu mana kena pados aya pahala kangge bekal di akhirat. Nah eta Bu anu pertama bahwa peran perempuan teh sebagai hamba janten teu aya perbedaan antara laki-laki dan perempuan. Tugas nama sami Bu kangge beribadah kepada Allah. Terus Bu dijelaskeun deui dina Quran surat Al-Hujurat ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna akramakum indallahi atqakum. Nah Bu paminu tadi mah perempuan dan laki-laki itu sama tugasnya beribadah. Nah paminu Al-Hujurat dijelaskan inna akramakum indallahi atqakum anu hartosna sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Nyaten Bu pami tugas nama samanya beribadah, tetapi nilai nama di sisi Allah ada perbedaan, nyaeta dinilai nate tina tingkat ketakwaanana. Tina ketakwaana henteu dibanten-bantenkeun Bu. Sugan ayeuna anu siseuna ngisi pangosan pameget, jadi ku Allah teh dijelaskeun bahwa laki-laki teh lebih tinggi tina perempuan teu Bu. Allah mah teu ngabenten-bentenkeun antara pameget sareng istri, tapi saur Allah mah anu mata ngabentenkeun teh nyaeta tingkat ketakwaanana. Sadayana sami Bu. Janten urang kedah berlomba-lomba dina kebaikan supados urang kenging derajat ketakwaan eta. Nah Bu, sate acana urang kedah terang Bu sejarah perempuan sebelum Islam datang. Karena Bu zaman dulu mah nya Bu sate acan Islam sumping teh posisi perempuan teh sapertos ayeuna Bu. Sapertos ayeuna mah kan raosenya ayeuna mah dimuliakeun, terasanan aya posisi-posisi tertentu. Nah upami kapungkur mah teh kieu Bu. Aya beberapa peradaban anu memang maju tetapi ngaposisikeun perempuan henteu samaju kieu Bu. Janten ngaposisikeun perempuan teh aya di bawah pisan Bu. Bahkan mereka mah menganggap bahwa perempuan teh makhluk kadua anu dina hartosan, makhluk kadua ieu teh makhluk anu teu sampurna. Mereka mah beranggapan Bu kapungkur mah teu acan sumpingna Islam bahwa perempuan teh adalah ciptaan Tuhan anu gagal saurna teh. Mohon eta anggapan teh. Anu pertama anggapan pada masa Yunani kuno. Pami masa Yunani kuno teh pami ditaunkeun ya Bu. Aya dina kisaran 8 sebelum Masehi. Kan upami ayeuna mah kaping tahun 2021 Masehi nya. Nah upami masa Yunani kuno mah tahunna teh 8 sebelum Masehi. Janten sadacan 0 aya sebelum naik Bu. Nah itu masa Yunani kuno. Nah Bu masa Yunani kuno memposisikan perempuan teh rendah Bu. Nah nu di mana perempuan teh kedah nurut naon anu dicarioskeun ku pameget. Pami pameget nyarios A kedah A, nyarios B kedah B gitu. Nah di mana perempuan teh kedah taat karena cariosan pameget. Terus ge perempuan teh kedah nikah Bu sareng pameget meskipun tidak menyukainya. Pokona mah Bu, naon anu dicarioskeun ku pameget bade bapa, bade saudarana atanapi saha wae pameget eta istri mah kedah patuh Bu kana cariosanana eta di zaman Yunani. Terus anu masih di zaman Yunani kuno pami di kalangan elit. Kalangan elit teh di dia maksudna kalangan bangsawan panggilnya kalangan kerajaan. Nah, perempuan teh Bu disekap di istana anu mana disekap di istana eta teh kabagi 3 bagian. Anu pertama perempuan eta teh sebagai punten Bu, sebagai pelacur dalam artian di dia teh kangge pemuas hawa nafsu. Itu di zaman Yunani. Nah, terus nu kadua teh sebagai selir. Upami selir di dia mah panginten bahasana teh pelayan pangintennya pelayan kangge tuannya itu mah boh bade ngalayanan dina segi kesehatan atanapi dina nu sanesna pokona mah selir-selir. Janten pertama sebagai pelacur, anu kadua sebagai selir, terus anu katilu sebagai istri. Nah upami sebagai istri eta mah biasanya Bu sapertos di dia tugas istri mah
kangge ngurus budak, terasanan ngurus suami, itu aya tilunya di pami di kalangan kerajaan di masa Yunani kuno. Teras anu kadua anu nembe di masa Yunani kuno, anu kadua ayeuna di masa Romawi. Tetebi benten Bu, zaman nate sebelum masa Yunani kuno. Pami di dieu mah teu dijelaskeun nya Bu, eta teh tahun sabaraha namun jelas masa Romawi teh sateu acan sumpingna Islam. Nah di masa Romawi ieu ge Bu, saminya masa Romawi teh ngaposisikeun perempuan rendah gitu punya sami teu benten tebi sareng pas masa Yunani kuno. Nu di antawisna pami misalna perempuan nikah sareng pameget sadaya hak milikna, sadaya anu dipikagaduh ku milik perempuan itu Bu sadayana janten milik suamina. Sadayana we boh bade ragana atanapi hartana. Nah eta janten milik suami upami misalna nikah sareng suami eta gitu. Terus anu kadua masih di masa Romawi keneh Bu. Pami misalna istri ngalakukeun kesalahan bade alit, bade agem, itu Bu suami teh berhak ngahukum kanu janten istri pami istri ngalakukeun kesalahan. Bahkan Bu anu lebih mengerikan mah di masa Romawi teh suami berhak ngajatuhkeun hukum mati Bu ka istri teh. Itu ngabuktoskeun bahwa perempuan teh pada masa Romawi dianggap rendah gitu Bu. Terus anu katilu, apabila suami meninggal, itu masa Romawi nya Bu, masih masa Romawi. Apabila suami meninggal, itu semua anak laki-lakinya, bade eta anak laki-laki kandung atanapi tiri, itu berhak Bu ka ibuna, bade di kumaha wae oge berhak Bu. Nauzubillah min dzaliknya Bu, pami ayeuna makan dimuliakeun kitu nya posisi perempuan teh. Nah, itu pada masa Romawi. Tarasanan Bu anu katilu di India sateu acan sumpingna Islam. Sami Bu ya ieu teh benten tebih di India ngaposisikeun perempuan sebegitu rendahna Bu. Anu diantawisna teh nya bab warisan misalna. Bab warisan teh mung diturunkeun ka jalur pameget hungkul Bu. Kan upami di Islam mah nya bab warisan teh aya bagian-bagianana nya istri sakieu, pameget sakieu. Nah upami di India mah istri teh henteu kenging warisan Bu. Entos we keturunan pameget hungkul anu kenging warisan teh istri mah teu kenging nanaon. Terus masih di India oge di India mah menganggap bahwa perempuan teh sumber dosa. Pami misalna aya pameget ngalakukeun kasalahan, tah sumber dosana teh eta teh ti istri Bu. Mohon henteu disalahkeun ka pribadina geuningan. Janten upami aya seseorang ngalakukeun kesalahan atanapi aya bencana naon wae, itu Bu sumberna teh ti istri. Eta dianggapan India sapertos kitu. Terus di India mah atos terbiasa memanggil, jadi istri teh atos terbiasa memanggil ka suami dengan sebutan yang mulia. Pami yang mulia teh di dia teh setara dengan Tuhan ya Bu. Jadi para suami teh terus dianggap Tuhan Bu pami di India mah. Terus saya sebatana teh sanes bapa, sanes naon di sebutan sayang kitu henteu Bu. Tadi India mah sebatana teh yang mulia. Dalam hartosan ieu teh ngaposisikeun suami setara dengan posisi Tuhan. Nah, terus di India oge perempuan teh kedah Bu wajib ngalayani bapak dari suaminya. Ngalayani naon we eta mah bade ngalayani dina hal materi atanapi biologisna. Itu kedah Bu perempuan anu jantan istri suami eta teh kedah ngalayani bapak tina suamina pami mah panginten mertuanya. Nah, mohon itu kedah dilayani Bu di India mah. Nah, terus anu ka opat tadi kan Yunani, terus Romawi, terus di India, ayeuna anu ka opat di masyarakat Yahudi. Di masyarakat Yahudi ge Bu teu benten tebih ngaposisikeun perempuan teh dibentenkeun sareng posisi laki-laki. Tah di masyarakat Yahudi mah Bu sami deui nya menganggap rendah laki-laki. Terus teh Bu
di Yahudi ge pami misalnya punten ya Bu ya ngebahas narada ya pami di Yahudi pami misalnya melihat suami tertarik dengan perempuan lain atau napi ayah hubungan sareng perempuan lain itu Bu perempuan teh tidak boleh mengeluh, tidak boleh cemburu, tidak boleh mengajukan gugatan hukum teu aya Bu kumargi perempuan mah teu aya hak kangge ngajukeun hukum tasan ngajukeun gugatan teu berhak Bu. Janten kedah pasrah we suami badana naon teh karena perempuan mah emang aya di posisi rendah itu di masyarakat Yahudi. Tas anu salajengna di masyarakat Kristen kapungkur. Nah, pami di Kristen mah nya perempuan teh dianggap sebagai sumber dosa sami saperti tadi di India. Nah, nu di mana Bu? Di Kristen mah gaduh anggapan bahwa perempuan sumber dosa teh karena ngemut sejarah kapungkur, sejarah Nabi Adam sareng Siti Hawa anu dikeluarkeun ti surga. Nah, nu mana umat Kristen mah Bu kapungkur teh kan Nabi Adam teh dikeluarkeun ti surga nya gara-gara ngamam buah holdi. Nah, masyarakat Kristen mah saurna teh kieu Nabi Adam diturunkeun ka surga teh dikeluarkeun tina surga teh itu gara-gara kesalahan Siti Hawa Bu. Siti Hawa anu tos ngagoda Nabi Adam kangge ngamam buah holdi sehingga keluar tina surga gitu. Terus masyarakat Kristen sehingga menganggap masyarakat Kristen tehnya menganggap bahwa semua perempuan itu hina Bu, hina teu aya kamuliaan saalit-alit acan kecuali aya hiji anu dianggap mulia ku orang Kristen saha Bu? Nyaeta ibunya Nabi Isa, Siti Maryam anu dianggap mulia eta satu-satunya perempuan anu dianggap mulia ku umat Kristen. Sehingga kan dugikeun ka ayeuna masyarakat Kristen kan nyembah Siti Maryam nya Bu. Nah eta di masyarakat Kristen. Terus Bu kumaha cenah pami misalna kaayaan di Arab. Di Arab ge Bu sami posisina kapungkur mah nya sateu acan sumping agama Islam sami Bu ngarendahkeun perempuan nya pami misalnya di masyarakat Arab mah pami tiasa disebutkeun mah aya dina posisi tertinggi zaman kebodohan yaitu zaman jahiliyahnya komo pami misalnya bab perempuan kapungkur mah Bu di Arab atas ayat tradisi osok mengubur hidup bayi perempuan Bu. Nu di mana pami misalnya ibu-ibu ngalahirkeun bayi perempuan eta teh Bu bakal mukana teh dina sejarah dijelaskeun mukana teh bakal merah Bu. Merah dalam artian di dieu isin nanggung aib. Jadi ngalahirkeun perempuan teh aib eta teh Bu. Nu mana anjeunna teh kedah ngubur hidup-hidup bayi perempuan eta teh. Nah, tapi teu sadayana dikubur hidup-hidup. Janten di masyarakat Arab mah aya dua pilihan Bu. Anu pertama ngubur hidup bayi perempuanna, anu kadua membiarkan hidup tetapi diperlakukan secara tidak adil. Secara tidak adil dimaksa di dieu kieu Bu. Pami ngagaduhan putri perempuan, putra perempuan. Itu teh Bu kapungkur mah di Arab jahiliyah asok di melayani bapaknya, terasanan dijadikan hamba sahaya, dijual bahkan Bu di masyarakat Arab mah. Itu menandakan bahwa posisi perempuan di Arab jahiliyah memang betul-betul ada di tingkat kerendahan Bu. Puncaknya kerendahan, puncaknya kehinaan seorang perempuan. Nah, itu di Arab masa jahiliyah. Nah, Bu sakumaha anu kusim kuring tos disebatkeun tadi sejarah perempuan sebelum sumpingna Islam itu menandakan bahwa kedudukan perempuan teh aya di rendah gitu ta Bu. Jadi posisi laki-laki dan perempuan benten Bu. Di mana perempuan mah dianggap nanti sebagai makhluk anu hina, terasanan anu posisi makhluk anu kedua gitu Bu. Itu menandakan bahwa zaman sebelum datangnya Islam itu teh perempuan aya di posisi paling rendah.
Benten Bu sareng Islam mah mosisikeun perempuan sebegitu mulianya Bu. Anu nembe dijelaskeun dina Quran surat Al-Hujurat ayat 13, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Masya Allah nya Bu, orang kedah syukuran hidup di zaman Islam. Nu mana Islam ieu teh leres-leres ngaposisikeun posisi perempuan aya dina tingkat kemuliaan Bu. Sehingga kan aya khusus hadis anu ngajelaskeun bahwa kepada siapa aku harus berbakti. Nu mana Rasul ngajawab kepada ibu terasanan bapak. Itu berarti nganandakeun Bu posisi perempuan teh tinggi Bu, aya dina tingkat kemuliaan. Matakna Bu urang kedah syukuran aya dina zaman Islamiyah anu caang kitu nya Bu. Terus anu kedua peran perempuan dalam Islam anu pertama kan sebagai hamba Allah. Terus anu kedua Bu peran perempuan dalam keluarga. Anu mana dalam keluarga iya Bu aya tilu peran. Anu pertama sebagai anak, anu kedua sebagai istri yang nantinya akan hamil dan melahirkan. Terus anu katilu sebagai ibu anu nanti menyusui sareng mendidik anak. Nah Bu anu peran kedua ieu teh peran kedua khususna ngenaan bab istri sareng ibu ieu mah Bu teu tiasa digentoskeun ku nu sanes, teu tiasa digentoskeun ku pameget misalna. Nah itu teu tiasa Bu paminta di mana kahiji mah posisina sami nya Bu antara perempuan dan laki-laki teh kangge beribadah, tapi Bu aya peran khusus nya tadi bab keluarga itu sebagai istri sareng ibu. Nah Bu khususna peran perempuan ketika mengandung ataupun menjadi ibu. Nah Bu di dia simkuring ngajelaskeun anu mengandung teh adalah peran sebagai ibu. Karena bukan sok aya cariosannya upami misalna perempuan nuju ngandung itu teh sok disebatna teh wah calon ibu. Nah tapi di dia simkuring bahwa ngajelaskeun ieu teh perempuan eta teh atos janten ibu. Karena Bu ketika ada janin di dalam perutnya dan itu sudah ditiupkan ruh, pada hakikatnya perempuan itu sudah resmi Bu menjadi ibu eta teh. Nah dina posisi eta ketika mengandung eta Bu anu cocok anu paling pas kangge ngadidik murang kali. Nah hajeuna make paling cocok kangge ngadidik murang kali padahal kan bayina teh acan keluar, teh acan tiasa nyarios, terus merondang teh acan. Nah kedah dididik ti pas masa kandungan. Tabu aya salah sawios sejarah anu ngajelaskeun tentang begitu pentingnya Bu ngadidik anak sejak dalam kandungan. Nah, tiasa Bu di awas dina surat Ali Imran surat katilu ayat 35. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idh qalat imra'atu imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Anu hartosna ketika istri Imran berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku bernazar kepadamu apa yang ada dalam kandunganku kelak menjadi hamba yang mengabdi. Maka terimalah nazarku, sungguh engkaulah yang maha mendengar, maha mengetahui." Nah Bu, ieu teh kan surat Ali Imran ayat 35. Pami dina tafsir mah Bu dijelaskeun simkuring hilap deui nya ka dina tafsir naon. Itu teh kapungkur teh nya istri Imran. Pami dina sejarah mah dijelaskeun istri Imran teh namina teh Hannah nya Bu istrina teh. Nah, kapungkur teh Hannah teh nuju jalan-jalan Bu, nuju jalan-jalan duka di mana nya teh disebatkeun dina sejarah nama. Nu pasti Hannah teh nuju jalan-jalan. Nah, pas Hannah nuju jalan-jalan, Hannah teh Bu ningal murang kali anu lulumpatan murang kali ya panginten umur 1 tahun 2 tahunan alit kene. Terus teh Hannah teh emut dina bayi anu dina kandunganna sehingga Hannah mah langsung nyarios, "Ya Tuhanku, kelak janin ini akan aku persembahkan kepadamu untuk mengabdi kepada Allah." Gitu Bu. Tah kata muharraron eta teh untuk mengabdi kepada Allah. Nah Bu pami dina tafsir mah kata muharraron teh hartosna teh orang anu melayani kebutuhan religius di masjid-masjid. Kan dina sejarah disebutkeun eta teh
non aya di tempat tinggal nanti caket Baitul Maqdisnya Bu di Palestina. Nah itu teh sering aya muharraron eta teh osok mengabdi di masjid, saling di masjid nanaonan nyadiakeun kebutuhan kangge beribadah, misal kangge sajadah, terasanan ngabersihan masjid upami panginten pami di urang mah bahasana teh marbot masjid pangintennya pami, tapi teu yang disamikeun posisi marbot masjid sareng muharraron ieu teh. Muharraron mah tangtosnya ku lebih aya posisi khusus gitu tabu. Nah tapi zaman dulu mah kata muharraron eta teh anu sok ngabdi di masjid teh pameget teu aya Bu istri mah. Nah dalam hartosan perkataan istri Imran ieu teh nya Hannah itu teh berarti berharap kepada Allah, berdoa kepada Allah agar anaknya teh seorang laki-laki Bu, supados engke teh dijantenkeun muharraron eta di kangge ngabdi di masjid gitu tah Bu. Jadi Hannah teh berharap anaknya tuh laki-laki. Jadi dia teh dalam Quran surat Al-Imran ayat 35 berdoa Bu dengan ikhlas, dengan sepenuh hati supados anaknya teh laki-laki untuk nanti dijadikan muharraron. Nah Bu, nah ieu sim kuring make ngajelaskeun doa ieu teh doa anu bener-bener ikhlas. Di mana terangna doa ieu teh doa anu ikhlas. Nah Bu tiasa ditinggal dina ayat salajengna nu ayat 36. Falamma wada'atha qalat rabbi wada'tuha unsa. Maka ketika melahirkannya dia berkata, ya Tuhanku, aku telah melahirkan anak perempuan. Tuh Bu, anu dipikaharep nama putra laki-laki, tapi anu keluar nama perempuan. Da tuh buka pungkur mata acan aya USG nya. Ayeuna mah aya USG teh kan tiasa gitunya nembe umur 4 bulan tiasa kapendak gitu ieu teh pameget antarapi istri. Nah janten pas Hannah melahirkan itu teh perempuan Bu, matangna dina Quran dijelaskeun qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Ya Allah, ya Tuhanku, aku telah melahirkan anak perempuan. Wallahu a'lamu bima wada'at. Nah, padahal Allah lebih tahu apa yang dia lahirkan. Walaisa dzakaru kal unsa, dan tidaklah sama perempuan dan laki-laki. Wa inni sammaituha Maryam. Hannah ngalanjutkeun cariosanana. Wa inni sammaituha Maryam, dan aku memberi namanya Maryam. Wa inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Dan aku memohon perlindunganmu untuknya dan untuk anak cucunya dari gangguan setan yang terkutuk. Tuh Bu, ieu teh ayat 36 Al-Imran teh begitu istimewa karena ieu ngabuktoskeun bahwa doa Hannah teh begitu ikhlas Bu. Nah, make begitu ikhlas karena Bu ketika ngalahirkeun Hannah mah teu protes Bu. Sugan nyarios kieu, ya Allah kan abi teh hoyong pameget. Nah, dipasina istri atuh pami istri mah teu tiasa dijantenkeun muharraron eta. Ya Allah abi mah da hoyong pameget. Nah, keluarna istri teh kitu Bu Hannah mah. Tapi Hannah mah bersyukur Bu. Terasanan ngadoa ka Allah supados anak cucunya teh dijauhkan tina gangguan setan. Nah, ieu Bu ngabuktoskeun bahwa doa Hannah teh begitu ikhlas Bu. Teu aya kukulutus. Pami bahasa ieu mah paling kukulutus sareng pangintennya Bu kukulutus nama. Tah, benten Bu sareng urang mah atos diajar, atos ngadoa, terasanan ke keluar nilai anu alit, keluar ranking anu alit, kan jantan kukulutus. Ya Allah kan abi mah atos diajar, nah nilai make alit. Tah itu berarti ngabuktoskeun urang teh ngadoa teh acan ikhlas. Benten Bu sareng istri Imran banyak ngaharep putra laki-laki tapi anu keluarna perempuan. Teu Bu istri Imran mah teu kukulutus, tapi didinya istri Imran teh tawakal, terasanan ngadoa supados anak dan cucuna teh dijauhkeun tina godaan setan. Tah terus anu lebih spesialna deui Bu aya dina ayat salajengna masih di Al-Imran ayat 37. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Anu hartosna maka Allah menerimanya dengan penerimaan yang baik, membesarkannya dengan pertumbuhan yang baik dan menyerahkan pemeliharanya kepada Zakaria wa qafalha Zakaria dan menyerahkan pemeliharaan kepada Zakaria. Nah Bu di ayat 37 ieu teh
Allahumma sanes ngan saukur ngabulkeun doa istri Imron anu dimana doa teh kangge ngajauhkeun tina godaan setan. Tapi Bu Allah mah langsung Bu anu ngadidik Maryam dugikeun ka dengan pendidikan yang sangat baik. Buktiosna mana Bu? Allah mah ngajagaan Maryam aya masih dijelaskeun dina ayat 37 eta dijelaskeun teh kan ketika Maryam mah osok disayogikeun tuangan Bu. Disayogikeun tuangan ge sanes ku Zakaria, tapi ku Allah. Nu di mana Bu dina sejarah dijelaskeun tuangan eta teh buah-buahan, tapi buah-buahan eta teh anu nuju teu usum di tempat eta. Masya Allah nya Bu Allah mah langsung kitu tanya ngajagaan Maryam gara-gara naon eta teh? Gara-gara ibuuna Hannah ngadoa secara ikhlas eta Bu pampang nama tah janten Maryam mah diurusna teh nya ditumbuhkeun nama ku Allah dengan pertumbuhan yang baik anu mana pemeliharaan teh langsung buku Nabi Zakaria. Kan Nabi Zakaria mah atos nyayogikeun mihrabnya kapungkur mah kan pami masjid mah khusus pameget. Nah terus ku Nabi Zakaria mah Maryam teh disayogikeun mihrab supados Siti Maryam teh fokus beribadah, fokus berzikir ka Allah kitu ta Bu. Nah di mihrab eta oge Bu Allah nyayogikeun rezeki kangge Siti Maryam. Nu mana Bu pas Nabi Zakaria naros ya Maryam ieu ti saha? Naha aya buah-buahan anu langka. Maryam ngawalarna kumaha? Huwa min indillah. Ieu teh di sisi Allah. Tuh sakumaha solehna nya Bu Siti Maryam ngawalerna ieu ti sisi Allah sanes ngawaler ieu mah da ujug-ujug aya da kitu Bu ngawalerna tapi huwa min indillah ieu ti sisi Allah. Innallaha yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Allah mah teu tanggung-tanggung Bu masihan rezeki ka Maryam. Nah janten teu khawatir kitu tah Bu meskipun Maryam disimpen di mihrab anu di mana jauh ti jangkauan masyarakat kitu nya Bu. Nah tapi Allah langsung Bu nyayogikeun kebutuhanana ku Allah kitu tanya dengan anu rezeki anu berlimpah anu tadi sakumaha dijelaskeun dina sejarah bahwa anu disayogikeun teh Bu buah-buahan anu langka anu teu usum di dinya kami misalna ayeuna kan nuju teu usum duren misal tah Allah mah Bu disayogikeun langsung di mihrab kangge Siti Maryam. Tah Bu anu tos dijelaskeun ku sim kuring tadi kisah Maryam teras istri Imron eta kan ngaperankeun dina keluarga sebagai pertama Hannah sebagai istri sekaligus ibu, teras Maryam sebagai anak. Nah Bu posisi ieu teh sangat penting Bu kangge perempuan peran perempuan dalam Islam. Nu mana Bu kami misalnya disimpulkeun tina kisah eta teh bahwa perempuan kitanya sebagai perempuan itu sebagai madrasatul ula Bu kangge putra-putrana sebagai madrasah pertama. Janten Bu kedah di kuatkan gitu tahnya doa kangge murang kali ibu. Da abi mah pangitan teu acan ngalaman nya Bu janten istri atanapi ibu. Mung Bu pami misalnya ditinggal tina sejarah Maryam sareng istri Imron itu Bu sakumaha ikhlasna kitu nya ngadoa kangge murang kali terasanan nyiapkeun kangge generasi anu terbaik gitu tahnya. Nah ieu ngabuktoskeun Bu Islam teh nya ngaposisikeun perempuan begitu mulia Bu karena didinya Bu peran perempuannya sangat penting kangge ngadidik murang kalihna kitu Bu. Janten teu geng disia-siakeun da Bu peran perempuan sebagai khususnya sebagai istri sareng ibu. Sok Bu dawamkeun teh ayeuna kangge ngadidik murang kalih kangge supados janten murang kalih anu soleh tur solehah kitu ta Bu. Nah terus Bu pelajaran anu paling berharga nya tina kisah Maryam sareng Imron ieu teh Bu urang sebagai perempuan tadi teh nyanyiakeun peran kita sebagai ibu anu komonya Bu anu tos gaduh murang kalima gitu tah sok eta
gunakan kesempatan eta kangge beribadah ka Allah Subhanahu wa taala. Niatkeun Bu sadaya laku lampah urang di dunia ieu teh kangge beribadah ka Allah, khususna kangge ngurus murang kali, terasanan sareng sajabina kitu nya Bu. Eta niatkeun Bu kangge beribadah ka Allah. Karena Bu dina Quran ge dijelaskeun tadi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah mah teu nyiptakeun jin dan manusia kecuali beribadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nah Bu anu tadinya pelajaran teh sangat penting gitu tah Bu, sakumaha istri Imron ngadidik murang kalina ti masa kandungan gitu tah Bu, teu aya cariosan. Nah ada masih dalam kandungan, nah make kedah ngadidik. Justru eta Bu anu paling penting teh ketika anak dalam kandungan. Jantan pas masa ditiup kana rupa ngintan umur 4 sasihannya. Tah itu teh Bu kedah dikiatkeun doa kangge nyuhungkeun murang kali anu soleh, teras soleha, teras seueur zikir ka Allah gitu. Tah terasanan Bu ketika misalnya dicandak pelajaran teh kita teh sebagai ibu khususna anu jantan istri sareng ibu kedah usaha maksimal Bu kangge nganumbuhkeun puterana gitu, usaha maksimal di dia dina hartosan misalnya dina bab makanan oge Bu, itu teh kedah diikhtiaran gitu tah, misal masih tuangan anu bergizi, terasanan anu baik kan benten Bu pami misalnya murang kali tiap hari di pasihan mam teras we sebelah gitu teh Bu, eta mah benten Bu mungkin teh karena kepribadian anak teh bakal benten anu di pasihan teh sayuran, terasanan anu proteinnya tinggi itu teh Bu kedah dimaksimalkeun gitunya, diikhtiarkeun kangge ngamasihan tuangan ka murang kalih anu tuangan anu baik gitu tah Bu. Terasanan dina kisah eta oge sebagai perempuan Bu kita teh harus menjaga ruhiyah agar tetap stabil, karena Bu pami misalna dicarioskeunnya peran perempuan teh begitu kompleks gitu tanya Bu, kompleks dalam artian ya teh pami misalna di bumi kan teu luasnya bumi teh teu acan gegero, teu acan nyuci, teu acan sasapu, teu acan dedeuna teh teu acan dipasih tuang gitu, otomatis kan capeknya. Upami misalnya capek otomatis kundang emosi, kadang hoyong cacare, kadang hoyong aambek ka murang kali. Tabu eta teh kedah distabilkeun, kedah menjaga ruhiyahna agar tetap stabil supados engke janten teladan gitu ka murang kali. Nah kan murang kali mah anu di utamakeun teh tina teladannya ninggal lampah ibuna di bumi teh sadidinten kumaha. Tah eta Bu bakal nerap gitu ka murang kali eta teh. Janten Bu ieu menjaga ruhiyah itu sangat penting pisan Bu kangge ngadidik murang kali gitu tah. Nah Bu karena punya perempuan mah nanggung amanah teh cukup beratnya Bu, tah acan ngurus suami, tah acan ngurus budak. Terusus Bu pami misalna suami nuju di panyabaan atanapi teu di bumi anu kedah milari rizki, otomatis kan di bumi teh mung anu ngurus bumi teh nyalira gitu tah. Pami teu dibantosan ku murang kalih mah teu acan itu, teu acan ieu. Tapi ieu teh kedah sabar Ibu anu janten ibu sareng ibu akan janten ibu murang kalihna. Sakumaha Bu dina sejarah aya oge kisah Siti Hajar sareng Nabi Ibrahim. Aya kisahna Bu. Urang geus papada terangnya kisah Siti Hajar sareng Nabi Ibrahim, nu mana Siti Hajar teh dikantunkeun Bu ku Nabi Ibrahim di padang pasir. Di padang pasir kan otomatisnya Bu nya panas, teu aya cai, bahkan Bu kapungkur mah bisa jadi di padang pasir eta teh aya binatang buas anu ke kan Nabi Ibrahim ngantunkeun Siti Hajar sareng Nabi Ismail anu masih masih balita keneh, masih bayi keneh gitu nuju beujeuna beureum, itu dikantunkeun Bu ku Nabi Ibrahim di padang pasir. Tapi Bu naon anu dilakukan ku Siti Hajar? Siti Hajar mah teu kukulutus Bu, teu kukulutus maksudna kieu. Nah cenah sugan teu aya nyaah cenah naon ka Siti Hajar sareng ka Nabi Ismail sehingga ngantunkeun di padang pasir anu panas. Nah sugan ngacaci Nabi Ibrahim kitu tah henteu Bu. Tapi Siti Hajar mah terang yen ieu teh perintah Allah Subhanahu wa taala. Perintah Allah anu ngaperintah
ngantunkeun Siti Hajar sareng Nabi Ismail di padang pasir. Nah, terus Bu salami di padang pasir eta Siti Hajar mah teu ngeluh Bu, teu ngeluh tapi usaha. Kan Nabi Ismail mah Bu pami nuju balita keneh mah nya pami panas saalit murang kali mah nangis. Terasanan haus oge kan nangis. Dininya Bu Nabi Ismail teh rewelnya nangis soalnya kan Bu teu aya cai, teu aya tumbuhan-tumbuhan anu biasa dituang gitu. Nah, dina sejarah disebutkeun di dieu Siti Hajar teh ikhtiar di dieu teh Bu pami dina sejarah mah disebutkeun bahwa sugan we di bukit itu teh aya kafilah dagang di dieu teh nya sugan tiasa aya tuangan atanapi cai ken Siti Hajar tiasa nyuhungkeun ka kapilah dagang eta cai kangge Nabi Ismail anu rewel nembe. Ayeuna ka Bukit Sofa teu aya sasaha Bu ka Bukit Sofa teh. Terus eueuh deui ka Bukit Marwa teu aya nanaon. Tapi Siti Hajar mah teras usaha kitu tah Bu. Henteu sugan nya engkeus di ditu mah da di Bukit Marwa mah teu aya nanaon tos we moal dipilari deui. Tapi Bu Siti Hajar mah tetep ikhtiar kangge wah gitu nanya sopa ka Bukit Sofa sareng Marwa. Nah, ketika atas 7 uihan aya sora cai gemercek cai tina naon Bu sanes di Sofa atanapi Marwana, tetapi tina caket kaki Nabi Ismail anu ayeuna janten sumur Zam-Zam nya Bu. Nah, itu ku Siti Hajar terus Bu digali saalit pangintennya tadi gali ayo we keluar cai anu duge ayeuna ngocor. Nah, Bu kan keluarna teh cai Siti Hajar mah Bu henteu ngeluh dalam artian nah dipasi cai hungkul nah teu tuangeunana henteu kitu Bu Siti Hajar mah, tapi Siti Hajar bersyukur dipasi cai teras we Bu digali nu mana eta teh dipasikeun cai eta teh ka Nabi Ismail terasanan kangge eutna nyalira. Itu Bu Siti Hajar mah bersyukur karena Bu dina Al-Qur'an ge dijelaskeun la in syakartum la azidannakum. Anu bersyukur pasti ditambah nikmatna ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus Bu aya patarosan pami indikator kesuksesan seorang ibu dalam mendidik anak teh sapertos kumaha cenah. Nah, Bu indikator nanti sanes kita berhasil seorang ibu berhasil nyakolakeun putrana ka universitas anu ternama, terasanan ngajadikeun dokter. Sanes Bu indikator kesuksesan seorang ibu kangge mendidik anakna sanes diukur tina eta Bu. Karena Bu belum tentu anakna anu janten dokter atau napi insinyur eta tiasa masuk surga. Nah, janten indikator suksesna seorang ibu dalam mendidik anak teh ketika ia dan keluarganya, ibu dan keluarga eta teh tiasa terhindar dari api neraka. Nah, sakumaha dijelaskeun dina Quran surat At-Tahrim ayat 6, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusikum naro. Nah, wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Nah, Bu upami misalna ibu ngadidik murang kali sehingga engke di akhirat tiasa terhindar dari api neraka, ibu atas sukses Bu menjalani peran sebagai ibu gitu tabu. Terus indikator kesuksesan seorang perempuan dalam mendidik anak teh anak eta teh menjadi hamba bertakwa kepada Allah. Sanes bertakwa nyalira Bu, tapi anak eta teh tiasa nyandak saudara-saudarana, tiasa nyandak rerencangana kangge bertakwa kepada Allah, kangge berbuat baik, mengajak perbuatan baik anu karerencanganana. Nah, itu Bu atas tiasa dikatakan sukses Bu dalam mendidik anak eta teh. Capek Bu pami ngadidik murang kali teh capek teh Bu. Capeknya tangtes capek simkuring ge Bu pernah naros ka ibu abinya naros teh capek teh pami ngadidik murang kali nya tangtes capek saurna teh. Komo pami misalna murang kalina seueur kan abi Bu aya 4 saudaranya. Mana 5 saudara nu mana 4 eta teh istri unggul. Tapi umur teh teu benten tebih Bu ngan selisih 2 tahun. Saurna teh capena teh kan anu hiji ngeleng murang kali, anu hiji nuntun, anu hiji nyanyi
tah Bu. Nya tangkas capek kitu teh nya Bu, capek pisan gitu. Nah, terus aya patarosan deui dugikeun ka iraha kewajiban ibu kangge ngadidik anak teh sanes dugikeun ka sugan pami misalna budak perempuan ibu teh atos nikah sugan janten lepas tanggung jawab henteu Bu, tapi dugikeun ka ibu meninggal itu kewajiban ibu kangge ngadidik murang kalih teu kenging dugikeun Bu pami misalna murang kalih ibu atos nikah sugan atos we atos cenah ku suamina keun we wiosina dididik ku suamina henteu gitu Bu, tapi ibu tetap kedah ngadidik murang kalih ibu ngadidik teh dalam artian sok cariosan pami misalna kehidupan rumah tangga teh kieu terasanan kedah kitu ka suami terasanan pami misalna pami murang kalih teh acan tiasa masak sok ajarkeun masak tah itu teh Bu dalam bagian tina ngadidik murang kalih meskipun atos nikah itu Bu kedah tetap dipantau gitu tahnya Bu kedah tetap dididik teu kenging lepas tanggung jawab Bu teu kenging lepas tanggung jawab upami meskipun murang kali ibu teh atos nikah gitu tah. Terus ngadidik anak teh pastinya Bu capek terasa lelah fisik nya dugikeun ka mancing emosi tapi Bu dawamkeun dina hate bahwa ngadidik murang kali teh otomatis capek fisik tapi lapang Bu dina hate dalam artian lapang dina hate ieu teh Bu sok usahakeun ku ibu murang kali teh terang anu hal mendasar ti ibu hal mendasar itu sapertos abatasa terasanan bacaan Al-Fatihah karena Bu hal mendasar ieu teh Bu emang sepelenya kan kupingin mah tapi pami misalnya diamalkeun ku murang kali ieu teh Bu bakal janten pahala anu mengalir teras-terasan gitu tah karena Bu pami misalnya diajar abatasa oge eta teh kangge ke murang kali tiasa baca Quran janten upami misalnya murang kali baca Quran eta teh pahalana teh ngalir Bu sanes ka murang kalina anu ngabaca Quran tapi ka ibu anu atos ngajarkeun murang kali ibu tina hal mendasar abatasa gitu. Nah terus ajarkeun oge Bu murang kali ibu bacaan Al-Fatihah karena bukan Al-Fatihah mah sering dibacanya dina salat 5 waktu. Nah eta teh pami misalna murang kali ibu salat terus pas maca Al-Fatihah terus Al-Fatihah eta terangna oge diajarkeun anak ku ibu itu teh Bu pahalana bakal ngalir gitu tah tangtosnya ngajarkeun murang kali abatasa san Al-Fatihah teh sesah kan Bu komakan murang kali mah pami nuju diajar teh lulumpatan ka ditu ka dieu terasanan kadang alim tapi Bu pami misalna berhasil narepkeun surat Al-Fatihah eta dugikeun ka tiasa eta Bu bakal ngalir gitu pahalana ka ibu sehingga walaupun capek fisik itu teh Bu lapang dina hate sok we taros ka diri ibu nyalira capek teh nya tangtos capek tapi pami kana hate mah kumaha Bu da lapang Bu tentram ningali murang kali tiasa baca Al-Fatihah terasanan tiasa nganunaykeun salat 5 waktu itu kan ka murang kali ka ibu ka diri ibuna teh janten damai kitu tanya kudu murang kali anu soleh. Nah terasanan Bu eta peran perempuan kadua tadi nembe nu kahiji aya perempuan sebagai hamba Allah terus anu kadua sebagai peran perempuan dalam keluarga terus anu terakhir aya perempuan dalam masyarakat Bu dalam masyarakat ieu teh dalam masyarakat tempat tinggal. Nah ieu teh Bu perempuan dia mempunyai peran dalam masyarakat. Misal ngapriogikeun di masyarakat eta teh ngapriogikeun guru kitu tanya guru atanapi pengurus kesehatan dokter itu boleh Bu perempuan ngambil peran di dinya. Tapi Bu teh kenging hilang bahwa hakikatna perempuan teh tugasna aya di mana? Di bumi Bu kangge ngadidik murang kalih tadi sebagai madrasatul ula, madrasah pertama bagi anak-anaknya. Mangga Bu teu sawios candak peran di masyarakat, sok teu sawios jadi pengusaha atanapi janten guru, janten dokter itu Bu teu sawios mangga, tetapi teu kenging ngorbankeun peran ibu di bumi sebagai istri sareng ibu kangge murang kalih. Ta eta Bu anu pang-pang nama
mata Bu tadi simkuring ngajelaskeun saalit terhadap panjang ngenaan peran perempuan di dalam keluarga kitu tah Bu. Nah, kesimpulanna Bu anu atos disebatkeun tadi peran perempuan teh arurang Bu sebagai perempuan teu kenging nyanyiakeun Bu peran perempuan, peran kita sebagai perempuan. Nah Bu, nah di dia Islam atas negaskeunnya bahwa posisi perempuan teh Bu begitu mulia. Komonya aya peran-peran khusus nama tadi sebagai pendidik, terasanan sebagai ibu, sebagai istri. Eta Bu aya pahala khusus kangge istri. Anu mana peran eta teh teu tiasa diperankeun ku pameget. Anu tadi naon anu tiasa diperankeun teh aya peran khusus teh aya hamil, terasanan menyusui, teras mendidik gitu, teras melahirkan, teras mendidik. Tabu peran eta teh teu tiasa diperankeun ku pameget. Janten ieu teh peran khusus anu mana peran khusus ieu teh aya pahalaan kitu tabu kangge ibu. Pahala ieu teh kangge bekal ibu di akhirat engke. Anu mana engkena teh pahala eta teh pamimisanna ku murang kali ibu sukses ngadidik murang kali, pahalana teh Bu bekal teras ngalir ka ibu. Ku bagjana kitu nya Bu pamimisalna atas berhasil ngadidik murang kali dugikeun ka soleh terus soleha itu luar biasa Bu ageng pahalana. Tah Bu di dieu tiasa diuningakeun bahwa menjadi perempuan Bu khususnya menjadi ibu eta teh Bu sanes perempuan sanes peran anu sembarangan, sanes peran anu sepele gitu tah Bu. Menjadi ibu teh Bu adalah kangge menciptakan generasi terbaik, generasi penerus zaman gitu tah Bu. Khususnya Bu ka abdi panginten sareng teteh-teteh anu teh acan nikah, peran sebagai ibu teh calon ibu teh kangge penting pisan gitu tahnya komo Bu dina hal cari ilmu itu teh Bu hal mencari ilmu teh kangge anu tak canika itu teh adalah bagian dari persiapan anu mungkin nanti kangge janten ibu gitu, janten istri kangge janten ibu kangge murang kali gitu Bu pangintennya. Anu tos tadi dijelaskan tadi aya kisah Maryam, terasanan kisah istri Imron tadi Hannah, terasanan kisah Siti Hajar. Tantosnya Bu urang mah teu tiasa ngasamikeun kitu tanya tingkat kemuliaanna tantos Bu teu tiasa. Tapi Bu setidaknya dari tadi anu tadi ku abi atos dipaparkeun kisah Maryam, kisah Siti Hajar, eta teh Bu ku urang tiasa dijantenkeun pedoman, tiasa dijantenkeun acuan bagaimana perempuan hidup dalam bermasyarakat, terasanan bagaimana dalam keluarga itu Bu kahade teu kenging hilap, teu kenging dihilapkeun sejarah-sejarah perempuan anu memang atas berhasil membuat perubahan kangge zaman ieu kitu tah Bu. Janten Bu aya nama urang kedah syukuran nu mana posisi kita teh atas dijantenkeun perempuan sok Bu dawamkeun ti ayeuna rajin nuntut ilmu, terasanan ngadidik murang kali anu kasabaran, kedah penuh kasabaran. Tapi insyaallah eta teh di akhirat kita eta teh bakal janten ladang ibu, pahala ibu kangge engke bekal di akhirat. Insyaallah nya Bu pamugi pamudah-mudahan anu menjalani peran sebagai ibu atanapi istri atanapi anak perempuan anu selalu berbakti kepada orang tua eta janten ladang pahala kangge urang sadayana, terasanan kangge bekal ke di akhirat, kangge bekal di akhirat kete Bu tiasa aya bekal kitu nya kangge akhirat ke. Nah Bu panginten anu tiasa dugikeun ku simkuring panginten moal panjang-panjangnya Bu. Da sami di dieu simkuring masih diajar, ieu mah diajar sasarengan we nya Bu. Hatur nuhun nya Ibu simkuring perwakilan ti peserta KKS Taipei Garut atos dipasi kesempatan Bu kangge diajar di
PJ Persisna Sol khususna atos dipasi kesempatan kangge nyiar ilmu di dieu oge tiasa berbagi gitu nya Bu, berbagi pengalaman terasa tiasa silaturahmi pampang nama Bu jantan abdi teh terang naso aya terang naso di dieu teh nya kapungkur mah Bu pami abdi masih sakola keneh di Kujang abi ge sami alumni dinya teu terang Bu naso teh paling mana da teh acan kantos gitu moh alhamdulillahnya ayeuna dina kesempatan ieu tiasa terang tiasa silaturahmi ka ibu-ibu anu masyaallah Bu anu nyambut peserta KKN sebegitu alhamdulillah pokoknya Bu abi sareng peserta KKN syukuran tentunya tiasa dikenalkan sareng ibu-ibu panginten Bu dicekapkeun sakitu wae ditutup ku doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.